الذي أحل لك ونذب عليه وحرم السفر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعد أما بعد puji syukur dan sagakeun kita tirain rupi Allah nu maha luhur selawat disarengan salam mudah-mudahan dilimpah curahkan ka junjungan alam nyatana habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam karsana sahibul bait para alim ulama para kiai para santri para santriwati para penyuluh agama nu musim beuring dihormat ditakdirkeun ku Allah abdi tiasa calik dipayu di nararaga tarbiyatul mubalighin sok sanajan karunya ka panganten geus teu nah cicing geus teteh jerak mangkaning dibayang-bayang ti baheula man masalah surri wajada jabalatin man masalah pahdi wajar kubulatin rumpu rampakan data bakal mangindu gunungan rumpu rampakan apa bakal mangindu gunungan karunya ka panganten diantara ngabangun rumah tangga teh kudu beunghar geus wareg hilang kanikmatanana sok sanajan loba harta belum dijuru belum dipantau ngalayah di tengah imah lubak libuk loba lepokeun ceuk paribasa nah lamun tema ku Allah geus dikurangan kanikmatanana maka geus leungit kanikmatanana baheula ibu ngadahar baso jeung cengek jeung sambel okeun kajat 2 sendok geus kolot mah boro-boro make sambel teu make sambel okeun langsung jadi beuteung. Bahkan usum kurban ogena nyarekan kanu kurban kunaun kurbana kudoma cek aing maku sapi cek aing ogenan padahal mah meunang kudoma ogenan kurban padahal mana geus teu beukeun daging doma berarti dikurangan ku Allah kaduana nikmat sare nepi ka tibra beki kolot beki dikurangan nikmat na geus kolot bae moal bisa sare tibra lamun can nyadiakeun cai batuk we terus-terusan nu katilu nikmat ka dunia teh ngandukur kikituan hubungan suami istri ayah di dia nepi ka subuh meureun teu ngebul mah kapan ari kanikmatan nu kitu teh kabagi tilu fase hiji aya fase pandangan hidup seperti kedua mempelai kakareun ningali bojo geus hirup eta teh aya fase nu kadua pegangan hidup biasana pantaran Mama Andri hayang hirup teh kudu cekolan ya lah. Pas nu katilu nu geus kolota perjuangan hidup. Hayang hirup nu salaki teh diperjuangkeun kanya digeseng geus kakara hirup. Cing kira-kira urang geus pasir nu mana? Mama Emin make obat kuat. Antosan dika sajam daripada ngagawean pamajikan kalah sare ti geus. Bea atuh obat kuat. Maka rumah tangga lamun hayang sakinah mawaddah warohmah kudu beunghar kan standarisasi kabeunghar na kabeungharan secara agama laisal ginaan kasrotil mal walakinal gina ginaun nafsi lain kasukeun beunghar jaman nu loba hartana tapi nu kasukeun beunghar jaman nu beunghar hatena nu disebut beunghar hate mampu narimakeun kana kenyataan terjadi harta titipan Allah hiji waktu ogedan bakal dicana ku Gusti Allah. Aina fisik keur anyar panganten mah kacida geulis. Nah, istrina aina kutilang dasi kurus tinggi langsing dada berisi. Carogena kasep tapi isukan bakal robah. Bakal robah. Lamun teh mah urang ningali mantan kabogoh baheula, moal karasa kanikmatan nu dina saat aya terjadi. Kan teu saeutik hampir 60% angka perceraian teh gara-gara HP. Istrina niangan HP kurut mantan kabogoh na kapangi dipoto harapun imah tilu tingkat mobil na alus ting menangin nyun ting dina imah batu asu pesetan kada joro aten mun aing baheula kawin ka sieun asa mah katarang sara jadi pamajikan penyuluh ari kan ciri salaki keur make kolor sare dina korosi hideung leutik hirup teh kira-kira lamun aya bayangan nu di luar jeung kenyataan nu terjadi maka leungit kanikmatanana atawa bapak-bapak lamun tasino hajatan di batur masuk aya dangdutan artisna seksi make rok mini sajengka tina titik pusat caga katepean apan katempo langka dinang ningali dangdutan manununutan abdi tas nganyaran nu kawinan
Aya aki-aki geura lajo di kebon sampeu. Ceuk abdi teh kirim ka hareup jelas cenah. Jelas pokna teh peutingana aya yasinan pas diuk igeureun abdi. Dibere yasin tapi cing yasina lah geus polot mah teu ka deuleuh. Harus kunjung ari bunuh beurang masa kitu jelas cenah aya nu penting. Jadi teu ka deuleuh dibere yasin mah. Ningali weh ning artis dangdut keur joget ka luhur ka handap hujurna siga timbel. Mulus ka handapna. Cina jero hate mun pamajikan aing kawasi asa kacida indah. Balik ka imah ka sampah pamajikan keur diuk awak badag make daster geus cumpang cantik. Hijinya kaleremet ku hijinya kaleremot bari barang dahar disampaikeun leungeuna kana korsi eta bulu kelek siga janggot pina. Dipikiran dibandingkeun jeung aya nu di luar. Lamun teh mah aing yeun ningali pamajikan samode kieu jeung nu di luar asa jauh beda mah nya ieu pamajikan mun dioper bogi mah. Kira-kira nikmat moal. Maka kabeungharan ku dimiliki kedua mempelai nyatana kabeungharan hate anu mampu narimakeun kana kenyataan nu terjadi. Laisal ginaan kasrotil mal walakin al gina ginaun nafsi. Lain kasukeun beunghar jaman nu loba hartana tapi nu kasukeun beunghar jaman nu beunghar hatena. Selalu belajar tina keadaan. Mentakang andi bisi hayang nyandung mah pamun tadi nyaritakeun meuri urang tingali canak hikmahna meuri. Meuri mah jaluna hiji bika ngaloba. Tapi satia a ka mana-mana. So tingali meuri mentak mun hayang nyandung ajakan lah lajo meuri. Ngan yakin penyuluh mah kasukeun gabung jeung abdi. Istiqomah ikatan suami takut istri di rumah. Terima kasih wallahul muwaffiq ila kumul tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bashiru ya Nadiru ya Nabi Salam alaika ya Rasul Salam alaika ya Habib Salam alaika ya Rasul Ya
Allah marhaban, marhaban, marhaban ya Nur Aini, marhaban, marhaban, marhaban ya Dal Husaini, Allah marhaban, marhaban. Antaghfarul khotoyaa